Bismillahirrahmanirrahim. Al-qismu tsalitsu ma yakunu daruriyan fi haqqi ba'dhin nasi dunal ba'dhi kal kitabi mathalan fi haqqil alimi li'annahu mudtarrun ilaihi fayuhibbuhu fayaghdhabu ala man yuhrikuhu atau yahrukuhu wa yaghrakuhu. Wa kadzalika adawatus sinaati fi haqqil muktasibi alladzi la yumkinuhu at-tawassulu ilal kuti illa biha fa innama huwa wasilatun ilad daruriyyi. Bismillahirrahmanirrahim. Sadarek sadayana masih babul ghadab ya. Bibu jelas? Bibu jelas? Nah, tong ngobrol ya. Dengekeun tong ngobrol wae dengekeun. Al-qismus salisu masih pembagian cik Imam Ghazali tentang perkara-perkara anu dipika cinta ku jelema. Jadi perkara anu dipika cinta ku jelema teh kabagi kana 3 bagian. Hiji urusan daruri hartina pasti seperti dahareun pokok, pakaian, tempat cicing dan sebagainya. Anu kedua sifatna henteu daruri, hatina lain kebutuhan pokok seperti kendaraan, emas perak, duit dan sebagainya. Tah ayeuna mah sebagian daruri, sebagian henteu. Jadi di sisi sebagian jelema bahwa hal ieu penting, di sisi sebagian deui bahwa hal ieu henteu penting. Al-qismu tsalitsu bahwa bagian yang ketiga adalah perkara yakunu yang berada itu perkara darurian adalah yang daruri, yang penting, yang darurat. Fi haqqi ba'dhin nasi di dalam haknya sebagian manusia dunal ba'dhi tidak di sebagian manusia. Contohnya kal kitabi seperti kitab masalan umpamanya fi haqqil alimi pada haknya orang alim. Li'annahu karena sesungguhnya itu alim muttarrun ilaih adalah yang sangat butuh akan itu kitab. Fayuhibbuhu maka dia cinta akan itu kitab. Fayaghdabu maka dia akan marah alaman atas orang yahrukuhu yang membakar itu orang akan itu kitab. Wa yaghrakuhu juga menenggelamkan itu orang akan itu kitab. Wa kadzalika dan begitu juga adawatus sinaati alat-alat bangunan fi haqqil muktasibi atau alat-alat pekerjaan fi haqqil muktasibi di dalam haknya orang yang bekerja alladzi yang la yumkinuhu tidak mungkin bagi itu orang apa at-tawassulu sampai ilal kuti kepada kebutuhan pokok illa biha terkecuali menggunakan itu adawat itu alat. Fa innama huwa dan pastinya bahwa itu mazkur di atas wasilatun adalah wasilah baik itu kitab ataupun itu adawatus sinaat wasilatun adalah wasilah perantara ilad daruriyyi kepada hal-hal yang darurat wal mashubu yasiru daruriyan wa mahbuban wal mahbubu yasiru daruriyan wa mahbuban dan sesuatu yang dicintai maka menjadi itu sesuatu yang dicintai daruriyan adalah yang darurat wa mahbuban dan adalah yang dicintai. Jadi cek Imam Ghazali ayeuna bahasan anu katilu sebagian jelema ngarasa penting kana ieu perkara sebagian jelema teu ngarasa penting. Contoh diulangnya contohnya alim ajengan kiai pasti butuh karena kitab lamun teu make kitab kacau gitu kan maka kiai pasti ngamuk lamun kitabna leungit pasti ngamuk lamun kitabna leungit atawa diduru sabab manehna butuh karena kitab atawa tukang gawe butuh lamun tukang tani butuh pacul butuh singkup, butuh arit, lamun tukang ngaduk butuh setok tembok, itu dan sebagainya.
Tah manehna moal bisa sampai karena karena kadaharan pokok atau karena kepentinganana, kecuali maka eta alat otomatis fa inna ma huwa wasilatun ila daruri. Eta kabeh teh jadi wasilah kana urusan anu penting. Wal mahbub yasiru daruriyan wa mahbuban. Jeung perkara anu dipika cinta teh eta pasti jadi kepentingan jeung pasti anu dicintai. Berarti rumusna di mana? Rumusna di urang, di bejaan ya. Ya kesimpulan. Nah, kesimpulannya ya. Kesimpulanna nu nyieun penting jeung nu teu nyieun penting urang. Jadi kesimpulanna aya di diri urang. Pada saat aya jelema anu mutuskeun bahwa rokok penting, maka keur si eta di mana teu ngarokok guling gasahan. Mending eureun ngaji daripada teu udud. Gitu kan? Di mana ngaji pasti nengan posisi anu bisa udud. Gitu kan? Sabab si eta mau sisikeun bahwa rokok teh penting. Ngari teu? Tah, ya kudu paham ya. Kan ieu kesimpulan nu tadi dibaca berarti aya di pribadi urang. Gampangna kieu, magnetna kieu gampangna. Bahagia teu bahagia urang nu nyieun. Ngeunah teu ngeunah urang nu nyieun. Konsep syariatnya dan konsep hakikat. Hakikat pasti Gusti Allah. Ngan ieu make konsep syariat. Jadi di mana orang anggap hiji sesuatu penting, nu dianggap ku orang penting eta pasti ku orang dicintai. Di mana nu dicintai eta eueuh pasti jadi masalah. Contoh kadua ya. Bahwa orang hudang sare teh wajib atau bukti tanda si istri cinta di mana orang hudang sare dipanggieunkeun cai. Dek eta kopi, dek eta susu, dek eta teh manis, dek eta ciherang. Artinya hudang sare dipanggieunkeun urang ngerasa penting dipanggieunkeun cai. Pada saat urang hudang sare pamajikan telat nyieun cai pasti emosi. Paham kan? Pasti emosi. Naon sabab? Sabab nyieun cai na pamajikan keur urang teh ku urang dianggap penting. Paham kan? Contoh nu katilu supaya ulah lieur deui, tong loba ting nu bodoh mah lamun loba contoh jangar. Ya, jadi tong loba ting contoh nu katilu. Sok aya awewe kieu, awewe ieu khusus ibu dengikeun. Awewe ieu. Awewe nganggap bahwa tidur beserta suami di kamar itu hal yang penting. Dan itu harus setiap malam. Dan itu harus setiap malam. Pada saat si teteh atau si ece atau si awewe ieu mengharuskan akan dirinya bahwa dia harus tidur malam dengan suaminya, dirinya berarti manehna geus nyieun penting. Saat pamajikanana, saat salakina boga kasibukan keluar kota atau tugasna nambahan atau salakina rada edan gitu Pak. Rada edan hatina jarang balik ka imah. Pasti si awewe ieu rudet pasti. Guling gasahan dina kasur, teu bisa sare. Sabab nunggu kakang belum pulang. Gitu kan? Red karena handphone, tingali deui, telepon, WhatsApp, sabab akangna can balik. Ieu ka mana si akang? Palang siang tabrakan, palang siang cilaka, palang siang. Kenu parah mah palang siang kacang redrana gitu. Eta nu paling parah. Gara-gara naon mimitina? Gara-gara manehna menganggap penting tidur dengan suami setiap malam. Tapi ka aya awewe teu bisa sare lamun eueuh salakina, panyiksa maneh. Eta teh awewe anu otakna teu jalan. Awewe anu otakna teu jalan. Ngaganggu sare gara-gara nungguan salah. Sidik lalaki mah pernah ada jeprut. Waktu ngopi setengah jam. Udud 2 jam. Ngobrol jeung babaturanana 2 jam. Lila matak neng, ya tong nungguan salaki sare geus isya sare hudang peuting jam 2 jam 3 tahajud cek geus balik can. Mun can balik boa kitu. Lamun jam 2 can geus segitu hudang tengah peuting tahajud. Tak jadi urang teh mang ya selalu menentukan sikap yang diharuskan dalam kehidupan urang. Tapi aya jelema kieu, kajadian ieu mah.
manehna teu bisa dahar dina piring urut batur. Manehna teu bisa nginum dina gelas urut batur. Leung mun di imahna loba gelas, lamun gelas dengan hiji-hijina. Ya kan? Seperti aya jelema nu datang ka dieu pan dieu mah dahar teh make baki. Aya jelema nu teu bisa dahar ngariung jeung batur. Manehna geuleuh. Nya salah sia atuh. Salah mah maneh jadi we teu nyatu. Sabab maneh nyeun standar bahwa maneh dahar teh kudu higienis sapiring sora. Jadi susah teh dijieun ku urang. Jadi urang nyieun aturan-aturan hirup kudu kieu. Cet imah kudu bodas. Piring gitu kan kudu nu kieu, gelas kudu nu kieu, baju pamajikan kudu nu kieu. Kaonangan sia marudet. Gitu kan. Lamun pamajikan bajuna coklat aing kudu coklat. Gitu kan? Lamun batik kabeh rudet begitu. Sanu nyieun rudet maneh keneh. Ngarti teu? Da sia teh teu doraka kaonangan teu make batik teh. Aya hukumna undang-undangna kaonangan teu make batik di penjara aya. Geus atuh meniriweuh kaonangan. Gitu. Meniriweuh nu boga hajat ge riweuh. Nu teu make batik teu ditampi ge loban. Jadi saha nu nyieun rudet teh? Urang. Loba jelema teu kawin-kawin nyieun standar atuh. Pamajikan aing kudu jangkung. Geus jangkung soleh. Gitu solehah gitu Pak. Kudu naon kudu lempay, leuheung ganteng mah Pak. Ganteng puguh, beunghar puguh, ilmuwan puguh. Ieu mah goreng patut, teu gablek, gadag, jaba miskin, aya standar pamajikan. Matak cek guru urang mesti teh bujuran we bujuran. Nu penting pamajikan maneh aya buju. Geus. Lamun maneh kasep ye, anak raja, ganteng, gitu kan, loba duit mah jeuna. Hayang kawin ka putri ge, sia ngeunteung we saha maneh atuh. Gara-gara naon tah? Gara-gara nyieun standar. Jelema ngaji ka Cibogo ye, pokona aing lamun teu disamper ku babaturan moal ini. Matak si eta mah teu pika paeh ge moal ngaji. Teu pika paeh ge moal danungwan disam nyieun standar dina hirupna. Matak cik Imam Ghazali kuncina tadi wal mahbub yasiru daruriyan wa mahbuban. Perkara anu dipika cinta ku jelema jadi kebutuhan pokok keur eta jelema jeung pasti jadi anu dipika cinta. Jadi kieu nya ente kudu paham maksudnya hirup teh nu nyieun teh urang, maksudnya nu nyieun ngeunah teu ngeunah konsep syariat. Aya jelema ya urang ngadengi dongengna loba. Ngurus mobil gitu, ngurus mobil, ngarawat mobil, ngamodif mobil teh pika beak ratusan juta. Gitu kan? Nah manehna make kitu, sabab manehna mastikeun kana dirina bahwa manehna cinta mobil. Terus didangdanan, resep mobil. Maka ngadangdanan mobil teh jadi daruri. Jadi wajib keur pribadina. Karena manehna menanamkan cinta karena mau. Coba cintana leungit, dah terpenting mah maju we. Nepi ka tujuan dek mobil naon lagi. Kan ratusan juta manfaatkeun nu lain, bener? Gitu. Aya nu kitu teh loba, mobil, motor, segala rupa cinta karena taman kan. Dijieun gitu kan beak ratusan juta. Gara-gara naon? Gara-gara manehna netepkeun bahwa ieu penting keur manehan. Coba lamun teh dianggap penting, beres. Eta lamun dina perilaku kehidupan. Ana lamun dina perilaku akhlak, pan loba jelema nu nangtukeun kana dirina. Aing lamun ditempo beungeut aing paling teu narima. Urang mah terkenah lamun dipelong be. Matak si eta mah lamun anu melong beungeut jol emosi. Gitu kan? Kan loba nu kitu. Ngomong orang kidul mah nu kitu tuh kan. Orang kidul, apal mana orang kidul? Orang Cigonewah, orang Mahmud, Garumedeh gitu tuh. Jadi ditempo beungeut emu jeung dina hatena teh pokona lamun aya jelema melong beungeut aing ku aing ditonyok. Gitu Pak. Matak si eta mah lamun aya nu melong padahal nu melong teh asa wawuh kan. Bating ieu teh asa jelema nu baheula ku urang diinjeuman duit pan kitu meureun. Hakeun teh nyaho meureun asa dulur kan kitu melong teh. Jol naik anjing naon. Kai. Kan maksudna terpenting kan? Artinya nyieun standar dina diri. Jadi
Sesuatu nu ku urang dicintai pasti jadi kebutuhan. Kumaha carana tuh hayang bahagia? Tong loba nu dipika cinta. Geus kitu. Dahar-dahar ku mamang asal ngeunah. Daging hayam jadi, lele oke. Bebek goreng oke gitu. Peuteuy jadi, asin siap, pokoknya menyatu geus beres jeung naon we. Gitu kan? Baju nu kumaha mang nu sopan we, nu sopan, nu geunaheun dipake. Baju mah 30.000 jadi, 200.000 oke, pamere teu naon. Nanginyeum eueuh teh. Nu penting make saya mending dibuligir apa menang nginyeum? Aing nanya. Mana mending kena teu make baju dibuligir atau mending kena baju menang nginyeum? Masih menang nginyeum. Da teu di baju mah leuwih sangsa. Umpama ieu mah eueuh baju sama sekali, aya baju teh menang nginyeum. Sia rek nahan gengsi, teu hayang aing nginyeum baju. Jadi sia bubuligir ka mana? Henteu kitu pan hirup. Nggak beres baju anu sopan, nggak gitu genah. Sabun look jadi, lift boy jadi, gift jadi, ting sabun colek jadi, gitu kan? Teu make sabun, masalah, beres pokoknya. Teu mani ge aing teu nanaon, gitu kan? Aman kan? Sare dina kasur tibra, dina karpet tibra, dina kursi tibra. Bila perlu na motor ge molor, gitu. Kan bebas, jelema kitu mah bahagia. Cik Imam Ghazali gitu. Jadi di mana-mana hayang senang mah tong nyieun standar. Da urang mah hirup tara nyieun standar. Pamajikan urang nanya, "Adek mam jeung naon?" Madinya we. Nyadiakeun naon di dahar. Beres. Gitu. Pamajikan urang mah kadang sok amak-amakan. Keul atuh sare teh urang kebutan heula, baelah cik aya ribu di kebutan sagala. Gitu mah. Saking salakina bika sebeleuting soleh teh apal teh. Tanyakeun ka pamajikan urang. Jadi pemajikan orang mau bager, mun sare teh sok ngabukaan kasur, aing urang sok pika sebeleun, riweuh gila aing tunuh, geus sesar. Urang mah beres. Dina mobil aing tibra gitu, dina teras tibra, di kamar tibra, na kursi tibra, urang lamun geus usum sare. Dahar naon baju nu kumaha. Tara masalah. Gitu. Sabab urang mah hirupna teu nyieun standar. Bahkan anu kuduna make standar ku aing mah dileungitkeun. Nu datang ka Cibogo kudu hormat ka aing, teu kudu. Nu datang ka Cibogo kudu sasalaman, montong, lila, geus kitu. Bener? Nu datang ka Cibogo moal make sarung kumaha sia, pek. Gitu. Nu datang ka Cibogo moal dikopeah, pek. Nu penting sia datang ka Cibogo, datang diuk, dengikeun ngaji, kaharti pigawe henteu entong. Nyatu beres jig balik lieur lah gitu. Beres kan? Oh masalah. Coba disyaratkan kudu sasalaman jeung aing, pan aing ripuh bener. 2,5 jam aing sasalaman jeung maneh. Hah, lieur gitu. Enggak suka. Hirup untuk make standar. Jadi standar urang mah kumaha? Standar urang mah gampang. Maneh kudu paham standar urang. Standar urang mah kieu, kumaha carana aing hirup bahagia. Paeh aing jadi ahli surga. Geus sakitu urang. Bahagia dijieun ku urang. Tak urang mah eueuhna naon ge bahagia. Loba hutang bahagia aing. Loba masalah bahagia. Da teu dihalangan seuri ku hutang. Jadi nu boga hutang ulah seuri gitu. Hah? Nu boga masalah ulah ngeugepan pamajikan gitu. Nya geus masalah-masalah hutang-hutang seuri-seuri meni riweuh. Nya bener? Ucuna pamajikan abdi mah posan ngamak wae. Terus gara-gara pamajikan maneh ngamak wae sia ulah nyatu gitu. Ulah dahar. Enggeus nu ngamak-ngamak nu dahar-dahar biasa. Da kege cangkeuleun. Nya kaharti cing hirup teh sing bahagia mah tak cik Imam Ghazali mah sia teh. Ieu kufur nikmat teh doraka cik Imam Ghazali. Cik Imam Ghazali kufur nikmat teh doraka. Ieu nikmat dina diri urang teh aduh. Panon ceuli. Urang dibere nyeri huntu kamari sabulan. Nyeri huntu sabulan anjir sedih. Pamajikan geulis teu kagarap wae. Itu asli bisnis teu direret tamu teu disanghareupan aing nyabakan huntu we. Mun aya tamu teu gara balik seteulir aing nyeri huntu. Hiji kahayang teh hayang cager we huntu. Terus ayeuna urang ngapoe cager huntu coba. Kirang kumaha eta nikmat di Gusti Allah. Gara-gara telat dahar sama emosi.
Gara-gara pemajikan telat mandi sama emosi. Gitu. Gara-gara duit ngurangan 20.000 amak-amakan. Astagfirullahaladzim. Gitu kan? Cek Imam Ghazali mah itu teh dora syukuran, hirup teh syukur. Tak gitu kunci nanti. Jadi hal nu dipika cinta ku urang teh pasti kurang dianggap daruri, artinya keharusan. Di mana urang geus menetapkan hal eta keharusan berarti urang pasti mencintai. Itu. Tuluina kuma wa hadza yakhtalifu bil ashkhasi wa innama al hubbu ad-daruriyyu ma asyara ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadza, dan bahwa ini yakhtalifu adalah berbeda bil ashkhasi akan setiap jiwa. Cek sunana mah kana hiji awak-awakan. Wa innama al hubbu ad-daruri, dan pastinya hub kecintaan yang seharusnya ma asyara ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sesuatu yang telah diisyarahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu biqaulihi, dengan ucapannya man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi walahu qutu yaumihi faka'annama hizat lahu dunya bihadzafiriha. Man asbaha, man siapa saja asbaha yang pagi-pagi itu orang aminan yang aman fi sirbihi di dalam dirinya. Jadi dina ithab dina syarahna bisa dibaca sirbihi hartina dirina, bisa dibaca sarbihi maslakahu hartina tempat lempang atau tempat perjalanan atau kahirupanana. Bisa dibaca sarobihi manzilihi hartina tempatna atau imahna. Jadi sahajal manu ngarasa aman di imahna atau sahajal manu ngarasa aman karena dirina. Eueuh nu ngancam, eueuh nu rek ngadek, eueuh nu rek ngabunuh, eueuh nu rek ngabom, aman terhadap dirina. Itu cek Nabi ta. Tuluina mu'afan fi badanihi, cager awakna. Cager awakna, eueuh darah tinggi, eueuh kolesterol, eueuh jantung, eueuh gula, cager. Cangkel ge eueuh gitu. Walahu qutu yaumihi, manehna boga kadaharan pokok poe harita, cukup keur dahar harita. Beas 2 kilo aya gitu, asin naog aya, udud 2 bungkus aya, keur kopi 3 gelaseun aya, keur anak pamajikan aya. Qutu yaumi faka'anna mahizat lahu dunya bihadzafiriha, maka seolah-olah eta jalma dikumpulkan atau digiring lahu kata jalma naon ad-dunya dunya bihadzafiriha sarta saeusina eta dunia. Balikan deui hadisna. Cek Nabi sahajal manu ngarasa aman dina diri. Tuluina ngarasa cager dina awakna. Tuluy kadaharan pokok kabutuhan pokokna cukup dina poe harita. Seolah-olah eta jalma di antara dunia jeung saeusina. Cek Kangjeng Nabi. Ayeuna urang ieu analisis. Apakah aya nu leuwih penting batan diri urang? Oke, contoh ya supaya mikir. Khusus keur jelema-jelema nu boga akal sehatnya, jadi nu boga akal sehat moal nyambung. Urang boga duit 1 miliar atau boga duit 1 miliar, menang bati tapi isukan dek di penjara. Kira-kira bahagia moal? Moal, geus beres nya. Urang menang bati ieu 1 miliar, tapi setruk. Tapi setruk ngacai paeh sabelah. Itu kira-kira eta 1 miliar aya hargaan eueuh. Oke. Urang menang bati ieu 10 miliar tapi teu menang nyatu. Hartina beas eueuh. Sagala rupa eueuh, naug eueuh, kabeh eueuh dahareun tapi menang duit 10 miliar. Kira-kira penting teh 10 miliar. Berarti kan pokokna tilu, diri urang salamet eueuh nu ngancam. Awak urang cager, boga daha. Geus teh susah-susah teh. Pamajikan cager, bahagia kan? Anak cager, bahagia kan? Urang cager, bahagia kan? Nu ngancam eueuh, bahagia kan? Dahareun insyaallah orang Indonesia zaman ayeuna nu ngaji ayeuna bogalah keur dahar 2-3 poe mah. Insyaallah boga moal kalaparan. Mata urang sering ngumumkeun, sia lamun bener teu boga beas keur nyatu dina poe harita, datang ka dieu ku aing dibere. Asal keur nyatu. Lain keur meuli motor lain.
Lain keur mayar cicilan lain keur dahar sapiringan nya teu boga datang ka dieu. Dibere ku urang. Naon deui coba dunia. Kan dahar awak urang, diri urang salah. Geus kitu dunia riweuh gitu. Dijieun mobil ge kudu Fortuner. Lamun teu Fortuner urang mah moal sugeng mah hirup kitu. Imah kudu 2 tingkat, lamun can 2 tingkat urang moal bahagia. Pokoknya aing mah lamun kawin kudu nyanung, lamun can nyanung aing mah ngeunah paeh kitu. Matak susah hirup teh. Da targetna luhur teh kagableg eueuh, pangabecus eueuh, kedul dikukut kitu pan. Bodoh aya cita-cita. Matak sia teh mikir menggablek cita-cita. Lain ulah tapi mikir, boga cita-cita teh mikir, mampu teu, mun teu mampu mah lepaskeun. Loba jelema stresnya ka Mekah ya. Naon ieu dana talang. Siap, asup ke 25 juta. Target setahun. Wah, gede harapan. Itu kan? Pas kejadian teu kabayar, stres, nyinyaman duit kumaha cenah itu. Itu teu kabayar. Hah, salah sia tuh. Sanggup henteu. Cenah pan nyangakeun cenah ka pangeran pangarasa. Heueuh nyaho. Cek tauhid teh nyangakeun ka pangeran, ngancik pangeran usaha goblok sia teh kitu. Hirup teh kudu make syariat teu moal datang beas ka imah. Ari ikhtiar dititah ku saha? Ku pangeran. Siga kieu asup ka surga karena ibadah jelema apa karena rahmat pangeran? Karena rahmat pangeran. Tapi teu bisa jelema menang rahmat pangeran lamun teu ibadah. Kitu maksudnya nyambung anger kudu ibadah. Jadi mikir heula mang, apan geus diterangkeun wajib soteh munggah haji keur jalma anu nu teu mampu tong sosolehan, engkena stres. Kecuali maneh mampu atawa maneh kuat teu dahar, kuat pasea jeung pamajikan. Kitu pek kitu mah. Ieu mah siga nu heueuh ibadah tapi aral sia mah kitu. Lagu teu kabayar adat-adatan. Ai mimiti siga nu montong kitu jadi jelema. Jadi jelema mah tong sok-sokan. Tong sosolehan. Ka urang loba ka dieu. Wah, pangarsa teu acan beres masjid teh heueuh sia. Nah, abdi bade nyumbang semen heug. 50 sak cekap kumaha maneh we kurang. Siap, dikintun ku abdi 50 sak. Nah itu Pak. Kirim, mana si aing teh nu rek ngirim? Kecelik teh 10. Datang semen mangan 10. Ditanya gue, ai maneh mana engko 50. Aduh pangarsa hilap. Heeh. Hilap ngomong nanti heueuh. Ieu kejadian ya tungguan gue aing. Da janji 50 sak. Sabulan eueuh 2 bulan. Mana sih teh 40 sak deui? Aduh cenah. Oh, wow. Ku aing digieun kira-kira teu gablek tong ngajago geus we gitu. Kira-kira teu gablek tong ngajago. Matak di dieu ye nu ngaji dengekeun. Sia moal nyumbang mah geus tong loba ngomong jempe we. Lamun moal nyu, geus tong loba mere harapan. Cek budak ayeuna mah naon? PHP. Jadi supados pangersana raos gitu kan. Manahna batok sia lieur gitu teh. Ku sabab maneh janji urang jadi ngarep. Coba lamun maneh teu janji pan moal ngarep meureun. Ku sabab maneh janji urang jadi ngarep. Urang mah teu salah nagih janji mah maneh matak tong janji-janji geus gablek mah kirimkeun ka dieu gitu. Tong hayang diganyar ku urang da urang mah teu boga ganyaran. Sok lalieur jelema teh gitu. Teu raos teu pernah sareng pangrasana. Hari sia keur aing keur pangeran gitu. Geus gitu ganyaran mah ti Gusti Allah. Anteurkeun we gitu. Riweuh-riweuh teh rek mere semen rek mere keusik teh nyaho. Teu kudu pangih jeung urang. Mun rek mere duit tah pangih jeung urang. Mendek mana duit kudu Pak panggil. Bahaya masalahnya bisa disalahgunakan duit. Mun semen mah moal. Ah gitunya jadi ulah nyeun standar. Eta teh cek nabi teh kitu. Pokona mah geus cek nabi dengikeun nabi. Sia ngagugusaha diri urang cager aman. Dahareun boga geus kudu bahagia. Matak urang mah sararea disebutna kufur nikmat. Hok maneh boga pan keur dahareun 2 minggu mah aya. Baju teu kapake dina lomari, loba baju, calana loba.
awak cager, calager pan insyaallah mata kadari ge. Pamajikan cager, anak cager, yang geus bahagia. Hirup teh bahagia. Terus saya muter hayang itu, hayang ieu gering, stres. Gitu nu aya nu ngeunah teu karasa. Da mikiranana anu insyaallah nya. Meni riweuh nya gitu. Geus tong riweuh ayeuna mah. Balik cager kitu nya. Geus tarimakeun da caroge abdi mah geus teleg we. Da teh caroge neng teh kitu geus teleg. Da pamajikan abdi mah geus teleg ge bongan sia kawin atuh gitu. Jeung pamajikan model kitu nya geus teleg. Tarima gitu. Nampi karena katang Tuhan Gusti Allah. Tuluina kumaha tah tuluina wa man kana basiran bihaqaiqil umur. Wa man dan siapa saja kana yang berada itu orang basiran adalah yang waspada atau yang mengerti bihaqaiqil umur akan hakikatnya urusan-urusan wa salima lahu hadhihi thalathah dan selamat bagi itu orang ini yang tiga, maksudnya aman dalam dirinya, mencek Nabi dia, gitu, sehat dalam badannya, punya kebutuhan pokok pada harinya, ya yutasawwaru alla yaghdaba, maka tergambarkan apa alla yaghdaba, tidak marah itu orang fi ghairiha, pada selainnya, itu masalah yang tiga. Fahadhihi, maka bahwa ini salah satu aksamin adalah tiga bagian. Falnadhkurha, maka akan menjelaskan kami akan ketiga bagian. Ghayatar riyadati, akan puncaknya latihan fi kulli wahidin, dalam setiap satu minha, dari itu semua. Tak ieu kasimpulanana jeung Imam Ghazali, kahirupan teh tilu rupa. Perkara nu penting di setiap jelema, perkara nu teu penting di setiap jelema, perkara nu penting di sebagian jelema, teu penting di sebagian jelema. Terakhir kesimpulanana, penting teu penting urang anu nangtukeun. Kudu jeung teu kudu urang anu nangtukeun. Pada saat urang loba nyieun kabutuhan, maka pada saat eta urang loba kariweuh jeung loba kasusah. Pada saat urang ngurangan kabutuhan, maka pada saat eta urang-urangan kariweuh jeung urangan kasusah. Ya keneh ya. Wa ammal qismul awal, adapun bagian yang pertama dari latihan. Kan ku Imam Ghazali biar dijelaskeun puncakna latihan dina tiap-tiap tingkatan anu tilu. Amal qismul awwalu, adapun bagian yang pertama, falaisat ar-riyadatu fihi liyan adima ghaidul qalbi. Falaisat, maka tidaklah apa ar-riyadatu riyadah fihi di dalam qismul awal, liyan adima adalah supaya tidak ada apa ghaidul qalbi, rasa marahnya hati. Walakin akan tetapi likayyak diru, supaya mampu itu orang alla yuti'a, untuk tidak taat dia al-ghadaba, akan rasa marahnya. Wala yasta'miluhu, dan tidak menggunakan dia akan itu ghadab fil zahiri, di dalam zahirnya, illa ala haddin, terkecuali atas batasan, yastahibbuhu syar'u, yang menganggap baik, yang menganggap bagus akan itu batasan apa asyar'u, agama, wa yastahsinuhu, dan menganggap baik akan itu batasan atau itu perkara apa al-aqlu, akal. Nah, jadi cek Imam Ghazali dina bagian nu kadua, dina cara ngalatih lain supaya rasa amek teh lain kitu. Tapi rasa amek teh kitu ulah ngagugu karena amek anu salah. Tapi kudu amek karena perkara anu dianggap alus ku agama jeung dianggap alus ku akal. Kumaha contohna pangarasa kieu? Contohna umpamana urang ngajarkeun pamajikan, sararea boga pamajikannya mayoritas. Neng urang jajan sumanget gitu kan. Shopping hayu, balanya oke. Jalan-jalan wah pokoknya mah I love you lah gitu kan, pamajikan teh nempel di urang teh. Kesebeuh tadi ajak ulin, neng orang ngaji, cuma doda, neng atuh sholat,
Ya mulai. Nah, kurangan dah ngajak ulina. Nah, kurangan mere duit. Nyerang ban pamajikan. Wah, udah nggak cinta lagi. Nah, kurang di dinya tuh. Eta mah kudu ngamak di bageran, geus dipikanya, geus gitu kan. Ditu diberes segala pangabutuhna, geus dititah ngaji. Tah di dinya mah kudu ngamak. Ari sial gitu kan. Ku aing dititah ngaji, harares teh. Lagu piknik wajib sia mah gitu. Mun teu piknik teh siga teh doraka gede. Melaan ku aing ditinggalkeun pagawean, babaturan, dulur, inung bapak gara-gara sia hayang piknik. Nah aing hayang ngaji ge goblok sia teh. Gitu. Kitu alus teh. Ngantong lila teuing gitu. Beres 5 menit 10 menit neng nyeun kopi. Kitu carana. Jadi geus nyarekan teh tuluy seuri geus nyarekan teh tuluy menta hampura. Gitu. Atawa kieu ku urang di bejaan. Lamun mah dek nyarekan geroan jeleman. Contoh ya, dunungan pan di loba bos ya. Boga anak buah kan sok anak buah mah sok pika sebeleud. Umpamana anak buah teh ngaranna teh umpamana si Mail. Umpama ya mah. Mail ka dieu sia. Ngatu pan cek dunungan. Aya naon pangresa atau aya naon juragan. Ka dieu diuk. Aing dek ngadat ka sia nya, tong mantog lamun aing can beres. Tong nemal ngajedog sia. Cicing dengekeun aing ngadat. Gitu bebeja heula dek nyarekan teh. Jadi si Mail teh moal reuwas. Oh dunungan aing ngadat berarti ya cicing. Lamun teh nyahoeun ngadat ke si eta nemal. Mun nemal kan beuki ngamak bet. Oh carekan we beakeun da geus carekan beak. Geus ieu beres nyarekan. Jig aya magawe deui kitu. Jadi nu dicarekan teh moal sawan. Sabab di bejaan heula. Apan ngelola go Allah bae maneh. Ngelola rasa lain kudu leungit tapi kudu diolah. Anu dianggap bener ku agama, anu dianggap bener ku akal. Hartina jelema teh teu jadi kabur. Hartina jelema teh teu jadi jauh. Kan bingung coba. Ayeuna lamun urang ngaji yeuh nyarekan batur sieun kabur. Eueuh nu ngaji coba, bahaya kan? Teu nyaho bener, teu nyaho salah. Urang ayeuna ngaji bageur teuing, batur ngalunyak, nya sarua doraka. Teu sopan. Taku mah carana iraha galak, iraha bageur. Teh ngaranna mengolah go. Oh ieu usum ngamuk gitu. Matak di mana-mana dek ngamuk ka pamajikan bere duit heula. Neng ieu kerjaan 3 juta gitu. Diuk akang rek ngomong. Kitu. Sia mah mere duit tara, ngajak jalan-jalan tara, nyarekan unggal poe. Untung dekat rumah sakit pamajikan. Ada maneh mah teu ngotak atuh nyarekan gitu. Jadi nyarekan teh make otak dikelola ieu alus teh dicarekan. Aya di nu ngamek nu paling hebat. Ieu ngamek kelas kakap. Ngamek kelas kakap teh kumaha? Di mana ngamek batur robah. Tah eta mah alus. Di mana ngamek batur robah. Kan kitu nu hebat. Lamun sia ngamak batu robah jadi soleh ngamak sia unggal poe. Mana ngamak unggal poe. Tah eta pikiran mah. Pek bisa mah ngamak. Jadi mau ditanya kieu, apakah boleh marah Pak Ustaz? Boleh. Asal marah itu menjadi lebih baik. Nangis boleh Pak Ustaz? Boleh. Asal nangis itu menjadi lebih baik. Lari boleh? Boleh. Asal lari itu menjadikan kamu lebih baik. Naon teu meunang? Kira-kira mewek sia jadi cager mah ceurik 7 jam eueuh nu nyarek. Bener? Pon ieu mah lalaki urang teh euy ulah ceurik. Kitu piraku aya lalaki ceurik. Kan hareupeun batur ditahan Lagu ka WC moal mewek di WC gitu. Jeung ceurik teh susu lumputan mah masukin ka pangi. Da gengsi bodoh. Mewek mah mewek jadi jelema tuh pergi jelema ulah ceurik. Lamun ceurik eta dada urang jadi longsong, ceurik. Lamun ngamek eta urang jadi cager, ngamek bae. Ieu lain lalaki wae neng meunang neng ge ngamek. Meunang sok komo nu ngaji di dieu mah. Saha salakina bejakeun ka aing. Asal teu bener we salakina. Bejaan ku neng teh ka dieu, neng rek ngomong gitu. Neng rek ngamek, cicing ayeuna mah. Gitu. Tara mere resiko ka neng gitu.
Aing ngeukepan kudu unggal peuting gitu. Mere duit tara, omongan salah kita. Cenah sadar karena kewajiban. Menang nuntut kewajib. Disebutna yastahsinuhul aqlu. Anu cek akal ieu bener. Jadi dikelola lain seetik ngambek maneh. Kudu leungit emosi. Kata jong emosi. Dahareun beakeun emosi teu penting gitu. Nu kitu mah teu penting emosi. Geus we. Emosi mah dina hal-hal anu penting, di mana orang ngamak batur jadi saleh, orang ngamak orang jadi leuwih saleh pek ngamak. Ceuk saha ulah ngamak. Asal ngamakna bener dina jalur anu bener. Kitu kuncina ya. Tuluina wadzalika dan bahwa yang demikian mungkinun adalah yang sangat mungkin bil mujahadati dengan latihan. Wa takallufil hilmi dan memaksakan kesabaran wal ihtimali dan menanggung muddatan dalam beberapa waktu. Jadi lamun ngamak ieu neng ujang sadayana di mana ngamak teh lain kudu langsung diutahkeun harita keneh. Timang heula, fikir heula. Oh ieu teh hareupeun batur kudu ditahan-tahan. Ke omongkeun di imah. Oh ieu teh tegenah keur nyanyabaan ke omongkeun di imah. Ieu mah lain gitu keur nyanyabaan gitu ngamok di lemur batur. Di hareupeun batur jejebris hareupeun batur lain kitu. Tahan heula diajar nahan ngamuk diajar. Catet mun bisa mah aing kesal ka salaki goblok gitu. Tulis kasalahanana. Kayak di imah ku aing dipidatoan 3 jam setengah gitu Pak. Catet gitu kuduna. Urang amok ke pamajikan gitu Pak. Geuleuh aing ieu pamajikan aing. Awas jaman di imah ku aing. Catet gitu tahan. Disebutna takallufil hilmi. Maksakeun sabar wal ihtimali jeung nanggung muddatan dina sawaktu. Jadi pok torolong teh alus teh. Cek Imam Ghazali tahan saeutik. Diajar, latihan, gitu. Bahkan ekstrim para wali, naon ekstrim ngahaja, para wali menyieun iblis ngahaja, nyieun jelema nu pikamek para wali mah gitu. Hak rata-rata wali mah dikulilingan ku jelema-jelema edan rata-rata. Naon sababna ngalatih sabar, dikukut batur mah, nu teu aleuh ceureuh teh, ngahaja latihan sabar. Aya sia mah pan diteungeulah nu pikamek teh. Sehat sabalikna para wali tahan ya itu. Hatta yasira al-hilmu wal ihtimalu khuluqan rasikhan sehingga menjadi apa al-hilmu kesabaran wal ihtimalu dan menanggung gangguan khuluqan menjadi budi pekerti rasikhan yang kuat dalam hati itunya. Tepikeun ka jadi budi pekerti tapi ka seuri we gitu. Santai we di kitu di kieu ge kalem da geus jadi khuluq geus jadi budi geus teu jadi masalah da kitu akhlak teh gitu geus tumanceg dina hate geus otomatis geus teu jadi masalah gitu ngaranna khuluq atawa akhlak anu mulia. Fa amma qamu aslil ghairi dan adapun menghancurkan pokoknya sifat marah minal qalbi dari hati. Fadzalika maka bahwa hal demikian laisa muqtadhat tab'i adalah bukan perkara yang ditetapkan oleh tabiat. Wa huwa dan bahwa itu ghairu mumkinin adalah yang tidak mungkin. Lamun jelema sama sekali dina hatena eueuh rasa ghadab maka moal mungkin sabab jelema pasti aya nu dipika cinta. Kumaha cenah ari ghadab anu karana Allah lamun Allah dihina, lamun Allah teu diibadahan, lamun Allah dimaksiatan pasti manehna emosi. Tapi lamun manehna nu dihina, manehna nu dicederai, manehna nu dikhianati, lain agama, lain Allah, lain Rasulna, masalah. Saha nu kitu teh? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mah gitu, dirina dihina teu penting, antep. Dirina diciduhan teu masalah. Dirina dek dipaehan teu masalah, asal ulah Allah anu dihina, asal ulah agama anu dihina. Ngaranna eta cinta atau benci atau marah karena
Allah. Kiranya tulina. Naam, betul yang demikian di atas yumkinu, mungkin apa kasru sauratihi, menghancurkan saurati syaukatihi. Gejolaknya itu ghaid, itu marah. Wa tad'ifuhu, dan melemahkannya itu rasa marah, hatta la yashtadda, sehingga tidak banget, tidak sangat apa hayajanul ghairi, bergejolaknya rasa marah fil batini, di dalam batin. Wa yantahi du'afuhu, dan sampai apa du'afuhu, lemahnya, ila ayyadhara atharuhu fil wajhi, sampai nampak apa atharuhu, bekasnya itu, lemahnya sifat marah, fil wajhi, di dalam wajah. Walakin, akan tetapi, dzalika, hal yang demikian, syadidun jiddan, adalah yang sangat berat gitu. Jelema nu geus bisa nguasai emosina, pasti wajahna berseri-seri gitu. Seri we, diledek seri, dihina seri, digoblok-goblok seri gitu, kalem, dianyukan seri, ditipu eta tuh jelema nu geus bisa nguasai emosi, geus stabil haten. Wah, ieu cek Imam Ghazali, syadidun jiddan, berat. Jarang jelema nu nyampe dina derajat eta, kecuali jelema-jelema hebat, para wali, para kekasih Allah, orang-orang besar. Jadi orang-orang besar mah geus teu ngarasa penting dengan dirinya. Eta orang-orang besar. Orang-orang besar mah geus teu ngarasa penting tentang sekelilingnya gitu. Tapi orang-orang besar mah berpikir tentang kepentingan akhiratnya dan tentang kepentingan khalayak banyak. Eta orang besar. Jadi lamun aya jelema mikiran dahareunana, mikiran kulawargana gitu, mikiran mobil motorna, jelema cemen gitu mah. Salam dunia, sifat jelema teh kitu teh. Memperkaya diri, mempersenang diri, membahagiakan diri dan keluarganya, istri, anak-anak. Eta mah jelema standar salam dunia. Tapi jelema nu hebat mah jelema nu poho kana dirina, mikiran kesejahteraan batur, tatangana dahar teu, dulurna dahar teu gitu. Eta jelema hebat, batur dahar teu, kumaha usahana, di mana ngala duitna, halal apa henteu, eta jelema hebat. Nu kitu ngaran. Lain mikiran dirina, mikiran batur. Saha nu kitu teh baginda Rasulullah, nu kitu teh. Rasul teh kitu gadagna teh, gawena teh kitu Rasul teh, mikiran batur. Ke umat aing kumaha cek sunana mah kitu. Kumaha daharna, kumaha salatna, Gusti umat abdi teh tukang doraka, kumaha syafaatna, kumaha pertulungan. Eta teh Rasul. Sok kumaneh baca jelema-jelema besar. Saha? Bung Karno, Bung Hatta, wali mana jig baca. Sahabat mana? Mikiran kesejahteraan umat, kesejahteraan batur. Nu kitu jelema hebat. Ngaran jelema nu mobilna genep gitu, sorbana 7 meter, jubahna 8 rangkep, mikiran beteung sorangan, lain jelema hebat nu kitu. Kurcaci cucurut gitu. Salam dunia jelema kitu kabeh ge. Tong ngomongkeun ajengan jeung ki aya tuh. Pengusaha ge becuseun gitu. Gitu kan? Jadi urang mah tolol ningali jelema hebat teh mobilna loba. Jelema hebat teh muridna ribuan. Jelema hebat teh pamajikanana 4. Jelema hebat teh nyatu we jeung dunia ukuranna teh. Iraha sia eta mikiran umat. Iraha mikiran nyatuna jelema. Halal teh nu dihakana. Di mana usahana, judi lain, maling lain, pikiran sia teh tah. Ngurus umat teh wajib teh kan jelema nu bisa. Eta jelema hebat, dirina mah poho, geus teu dipikir. Dahar teu dahar paduli teuing, sare teu sare paduli teuing. Pan kitu meureun Khalifah Ar-Rasyidin teh. Eta ngaranna jelema hebat. Mikiran diri mana sorangan mah hebat di mana? Biasa sih teh tukang tani ge mikiran diri sorangan, tukang pabrik dirina sorangan, tukang ulin dirina sorangan. Maneh mah hayang disebut jelema hebat kalakuan. Itu jelema hebat mah kitu. Sia mah dahar pangheulana, nyatu pangheulana. Duit kudu pangloban, gitu kan. Mobil kudu panghalusna, jelema rakus itu nu kitu. Nu kitu mah jelema
rakus begitu. Kudu faham mana nu hebat, mana nu teu hebat. Gitu. Mana kudu faham. Oh, kitu nyaho. Saha contona eueuh deui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada contoh baca cuma sejarah Nabi teh baca, tingali baca supaya faham siga kumaha kehidupan Kangjeng Nabi. Lamun orang benar-benar cinta ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tuluy saeutik deui nya. Nah. Mana syid wa hadza hukmul qismi tsalis, dan bahwa ini adalah hukum bagian yang ketiga aidan juga li annama karena sesungguhnya perkara sara yang menjadi itu perkara darurian yang darurat fi haqqi syahsin dalam haknya satu jiwa atau satu orang, fala yamna'uhu maka tidak mencegah kepada itu orang minal ghairi dari rasa marah naon istighna'u ghairihi anhu, tidak perlunya orang lain anhu dari itu perkara. Sarua dina bagian nu katilu setiap jelema anu nangtukeun bahwa cek manehna ieu penting, maka manehna pasti mencintai. Sanajan batur nangtukeun bahwa eta henteu penting. Cek manehna bahwa jalan-jalan teh penting. Seminggu sekali harus makan di luar. Cek manehna penting. Tapi cek batur teu penting. Angger we eta mah emosi. Lamun teh mah teu dahar di luar saminggu sakali. Umpamana kan contoh. Atawa kieu, lamun manehna teu make baju nu branded, manehna teu geunah, teu tenang hirup, kudu nu branded, anu ngebrand bajuna, nu mahal. Gitu. Padahal cek batur mah teu penting, asal baju lah. Gitu. Dek nu 50.000, nu 20.000 ge jadi, tapi keur si eta mah penting. Jadi fala yamna'uhu minal ghairi istighna'u ghairihi anhu. Mata tengah halangan ka manehna tina ngamuk tina emosi, teu butuhna batur tina eta perkara. Sabab nangtukeun si eta bahwa perkara eta teh penting. Fariyadatu fihi tamna'u al-amal bihi, maka latihan fariyadatu maka berlatih fihi dalam itu qismus salis atau dalam itu perkara yang di atas al-amtam fihi tamna'u al-amal bihi adalah mencegah melaksanakan bihi akan itu perkara wa tad'afu dan menjadi atau tamna'u mencegah itu riyadhah al-amal akan mengerjakan bihi akan itu ghair wa tad'afu dan menjadi lemah apa hayajanuhu bergejolaknya itu ghair fil batin di dalam hati hatta la yashtadda sehingga tidak menjadi sangat apa at-ta'allumu merasa sakit bisabri dengan bersabar alaihi akan itu perkara. Matak ukuran kanyeri teh ukuran pangabutuhna, ukuran kanyeri teh ukuran cintana gitu. Nu paling dipika cinta di alam dunia ku urang teh dina segi banda, segi barang teh nyaeta duit. Matak jelema paling mau ngaluarkeun duit, sabab duit barang nu paling dipika cinta. Jeung kurupuk cinta mana? Orang karena kurupuk jeung karena duit. Milih mana motor jeung duit lah. Mobil jeung duit lah. Dan mau beli mobil teu make duit, sarung apa duit? Kabeh duit. Sebab duit jadi wasilah kana pangabutuh kabeh. Gitu. Matak sesuai jeung ka cintana. Cinta weh tarik eueuh gering. Cintana tarik atuh. Jadi bogohna nyaat. Duitna heueuh atuh gering lang-lang ling-ling atuh. Teu puguh nangtung, teu puguh diu, dahar teu paruguh sare teu para ruguh sabab papisah jeung nu dipika cinta. Nu dipika cintana saha? Duit. Neng tah, salaki neng teh ngaduakeun cinta. Ngaduakeun cinta ka neng jeung kana duit kitu. Heeh. Saha teh kitu teh? Urang. Riweuh gitu. Sesuai cinta. Cinta karena syahwat. Jelema mencintai perempuan teh maneh kudu paham. Kelas maneh mah bukan mencintainya, tapi mensyahwatinya. Ngerti teh? Da bohong ngomongkeun cinta. Buktina lagu bogoh teh kanu geulis pan. Nya, teh kanu goreng patut mah teu bogoh. Lagu inget wae teh kanu aya bujuran pan. Nu tepos mah pan hayang buru-buru micen. Gitu pan. Jadi orang teh mencintai syahwat
urang. Jadi hitunganana si eta mah ngeunah pelem, si ieu mah teu ngeunah. Gitu Pak. Jadi nu dicintai teh sahana coba? Syahwatna. Jadi maneh teh mengagungkan, menuhankan syahwat. Semakin edan syahwatna dicintai semakin sakit. Eueuh we dicintai ku syahwatna nyeri hate. Gitu. Wah, urang mah loba standarna, baju awewe pakaian, ngopi dan sebagainya. Gitu. Siga kieu urang pernah nyieun contoh. Urang pernah ngopi ya. Urang baheula teu olo-olo ngopi biasa we. Ngopi teh biasa. Naon lah kopi. Kadieun usum kopi tah, usum kopi Aceh Gayo, Pangalengan, usum kopi Mararahal we. Maklum pan aing ustad lu Bandung ngirim. Pan ustad mah lu Bandung ngirim sia teh. Ieu gara-gara nu biasa ngirimna eureun gitu. Biasa ngopi kopi ngeunah, dibiasakeun karena loba anu mere. Beres. Nyetel kapal api apa? Di setel. Teu main kapal api anjir. Nah, kieu kapal api. Wah, aing bahaya ya. Berarti urang geus nyieun standar kopi mah turunkeun deui we ku urang. Datang luwak nu ngirim, datang gayo kasisikeun ku aing kapal api we. Aman kan? Aman. Jadi hadirin teu nyieun standar. Nu penting kopi ngeunah, kopi tutu aing jadi, Aceh Gayo jadi, Pangalengan jadi. Nah, wah lupa-lupa lah kopi. Jadi bukan kapal api jadi nu penting ngopi. Eta masalah kan. Coba lah orang nyeun standar kudu kopi kan masalah. Nya. Jadi masalah. Jadi salah maneh nu nyieun standar. Siga di urang aya pagawe tukang ngopi si eta mah kudu luak. Kopi nanti kudu luak. Si eta mah ku aing bare kapal api teu ditinyu, bare gudai teu ditinyu, bare naon teh cokelat teh naon gitu teh teu ditinyu. Milih ngajedog we teu ngopi. Gitu. Meulih henteu si goblok mah deh. Milih meulih henteu, ngopi henteu. Ku urang ditanya Aisyah eta kopi loba ngabarak sih cia. Tara abdi mah pangrasaan. Aya maneh ngopi naon? Abdi mah kedah luak. Aing seuri ya, cek nah teh hakan jian sia. Wah, aing moal dipangmeulikeun, antep. Meuli luak mah da aing ka bedag gitu, Pak. Loba aing duit keur meuli luak mah. Ngan ngahaja we ngetes. Matak santri di dieu mah nu gumede di parak. Santri di dieu kan sok loba nu olo-olo. Loba nu olo-olo, siga pamajikan urang laporan. Cenah si eta mah tara beuki lauk, tong dibere nyatu, teu beuki lauk. Antep. Kayak lapareun aya. Geus lapar mah diteleg sia. Sok cobaan teu percaya jelema yang ngajagonya abdi mah tara tuang sareng umpamana sareng enog tong dibere tong dibelikeun gumede antep da 3 poe mah kalaparan dihakan tan enog teh nya eta teh gumede geus sia teh ngopi mah nu ngeunah we nu aya teleg geus kitu kopi nu ngeunah teleg kopi teh manis teleg susu teleg geus ya ting ciharangnya syukuran alhamdulillah geus tong rudet nyieun standar riweuh make standar hirup geus we pokona mah bahagia kuncina hijinya inget sarua jeung urang ngarakur itu nu penting hirup teh bahagia maot jadi ahli geus gitulah geus beres pokona dahar jeung naon wae jadi baju nu kumaha wae jadi mobil jadi nu kumaha wae nu penting pamajikan cager anak cager urang sehat ibadah teu kaganggu loba duit geus kitu paeh jadi ahli riweuh teh kitu nya wah dicontohkeun mah loba jelema dek bahagia teu jadi karena kehalangan ku batur gitu loba nu kitu teh urang ditawaran aya jelema baheula maneh dek dahar mah bade cenah hayu teh urang dahar kecenangan pesan rerencangan ari sia pan rerencangan sia ge eueuh geus da aya mah ku aing diajak hayu dahar engke apa ngarasa aing maneh ku naon abdi mah teu tiasa teu sareng rerencangan asa bodoh-bodoh teh jelema teh ngadaguan rerencangan anu eueuh nya kan jelema tolol gitu teh cek aing mah nyatu we engke rerencanganna datang ajaknya nyatu kan riweuh nyatu rada eueuh rerencangan lagi ngarti teu mah nih pan loba jelema dek bahagia kehalangan ku batu gitu ngaji yuk aduh
Kamana ka Cibogo. Duh ieu bade sumping jangan belegu. Sumpingna encan sieuna geus. Ini teh da eueuh jelema ngaji. Dek bahagia kehalangan batur. Ada teh jelema salah begitu. Urang mau loba ngagantungkeun ka batur. Kumaha bojo, kumaha putra. Di dieu teh baheula aya ngaranna Asep. Ku aing kita kawin hese teh. Ngaran Asep rudet. Alasan teh putra. Da putra kumaha? Aing cek aing rek macak jeung anak. Iya nu duda-duda ieu kudu paham ya. Ieu nu duda-duda kudu paham. Ieu anak teh nyumponan inung bapana dahar. Anak teh nyumponan inung bapana pakaian. Lamun anakna beunghar, anak teh nyumponan bapana duit. Da anger dikekepan mah kudu ku anakna. Dikekepan mah kudu ku pamajikan. Namun kudu sieun ku anak bodoh-bodoh teuing. Hirup mong penghirup, jag-jag dibere, jag-jag. Iya urang dijelaskeun. Ieu urang tadi beurang aya duda ka dieu. Cenah beunghar. Aya nu lop teuing bener jeung henteu mah ada urang teu nyaho. Aya duda ka dieu geus 5 tahun beunghar, cenah pengusaha loba duit. Ku urang ditanya, "Kunaon mang teu kawin?" Teu ngajawab. Ngancek babaturanna sesah move on cenah pangalas. Cek babaturanna sesah move on. Wah, cek aing rugi siapa. Umur seberapa tahun? 40 tahun. Wah, bodoh. 40 tahun deket mujih-mujihna pelem. Kumana pikir ya? Jelema lapar, butuh dibere sangu. Ejeng ayam goreng, teu dihakan. Jelema boga akal, jelema edan. Lapar, hayang dahar, dibere sangu jeung ayam goreng. Dihakan, henteu kan jelema edan. Miliaran sia teh awewe teh di alam dunia teh pira ku eueuh nu daekeun hiji mah. Pan ku Allah teh disadiakeun. Cek Imam Ghazali mah ieu mah lain jorok baca ku mana Ihya juz ka-2 dina Asrarun Nikah. Allah teh nyieun syahwat. Allah teh nyieun cai mani. Allah teh nyieun zakar, apa zakar? Bahasa lemesna zakar mana apa? Nyieun kontol Gus. Aya kudu paham mah. Lemesna zakar teh kumaneh teu dipake cek Imam Ghazali mah kufur nikmat. Doraka sia. Geuleuh teh aing kaduda-duda teh. Cara ngotak. Duit gableg usaha eukeur gitu kan. Dek dikamanakeun ada cai mani, dahar teu eureut. Sete kawin. Awewe miliaran loba. Neangan sorangan. Nu ngaji di dieu pika sebeleun atuh pamilikeun pangrasa. Emang aing biro jodoh. Sia mah ngaji di aing teh nya curhat ka susah nya minta duit enak minta pipah majikaneun. Astagfirullahaladzim. Eta teh ngadoreksakeun guru sia teh doraka. Neangan sorangan kararawinnya ya duda-duda bahaya. Kecuali kieu ye ku urang di bejaan kecuali tungkul. Jadi lamun wiridan sila ye atawa ngaji eta tungkul tempok kana larangan kana hudang keneh teu. Lamun geus teu hudang da tong kawin eta mah. Lamun hudang keneh ka kawin. Kitu carana tanya, "Jang kuat keneh teu?" Kuat kawin gitu. Gitu. Geus teu kuat entong nya. Maksudna maneh teh supaya ulah kufur nikmat. Jadi kudu syukur ka Gusti, geus tong diajar susah, diajar bahagia nya, diajar syukuran ka Gusti Allah. Wallahu a'lam. Aya pengumuman haul di Cibabatnya, haulna Syekhul Masyayikh Raden Kiai Haji Ahmad Zaini Dahlan atau nabi masyhur Buya Alon. Buya Alon teh guru mursyidna nyata guru urang sadayana pangarsa Buya Kiai Haji Muhammad Yahya. Kalarasan deui sabulan, hartina sabulan teh sarua dina bulan Rawah haulna. Jadi panitia haul Buya Alon mah pangarsa Ar-Rohah nya ta ieu. Jadi dibagikan ulemanana bilih hilap anu kadua
bisi aya nu boga rezeki leuwih nya dek ngiluan kana haul eusikeun kana amplopna kepasihkeun ka rohahnya aing capek nerangkeunnya maneh kali hideng we. Tah pengumuman nu kadua aya jelema nu can percaya keneh. Jadi kamari aya jelema datang ka urang klarifikasi. Pedah urang ngumumkeun ekah 1,5 juta. Ngerti? Eta teh leres pangresa. Ku aing anu diumumkeun deui. Goblok jelema dengikeun geus. Klarifikasi ka urang. Kieu. Ieu teh dalam rangka haul kanggo Buya Elon, kanggo di Cibabat sareng kanggo haul Buya Mamad di Darussurur Pusat. Bisi aya anu bade ekah. Sok kaurangkeun hargana sabaraha? Hargana 1,5 juta. Tah, lamun maneh nanyakeun, naha aya kitu pangaresa doma 1,5 juta? Jawabanana eueuh. Doma 1,5 juta teh eueuh. Nah aya di pangaresa aya ku aing ditamahan belegu. Ngarti teu? Ku aing ditamahan jadina aya. Oh, main teh ka dieu datang. Oh, aing maneh kumaha maksudna? Nyata abdi teh bade ngagaleudeuh nu 1,5 juta bae dicana ka bumi. Kanggo rajaban. Cek aing eueuh ke rajaban mah. Sia meuli we sorangan. Meuli sorangan tuh. Nya 1,5 juta nya hayang jalu sia mah gitu. Jadi kieu ieu mah maksudna urang mere peluang ka ente nu teu boga duit gede nu hayang eka. Sok bikeun ka urang duitna 1,5 juta ku urang dipangmencitkeun di ekahan. Dagingna insyaallah dipake dina acara haul Buya Elon jeung haul Buya Yahya Buya Mamad nya di Darussurur Pusat. Haul Buya Elon tanggal berapa? 11 12 Maret haul Buya Elon. Haul Buya Sepuh sekitar 27 Sya'ban ting umumna 27 jeung 28 Sya'ban. Ibu-ibu bisa anu bade ekah kapun bojo weh nya. Kapun bojo aya bojo abdi panggeulisna nya aya. Panggeulisna moal aya nya taroskeun Bu Haji Ema teh kadinya we daftarna ibu-ibu mah. Gitu. Ulah ka urang bisi bogoh ka riweuh deui.